Raksaat Production. Wontening Panawa Arjuna Kang Sari. Raksaat Production. Mangannuju kempol sadayana, ieu dipasang grahan ran dua tangan. Para Panawa kalayan dilulukuan ku Sri Nalendra Batara Kresna. Kresana Sang Nalendra Batara Kresna ngandika, "Ela dalah yayi." Ula Raka Prabu, "Cing, ayeuna teh urang teh kantun nangtoskeun. Sabab ti pihak Astina mah parantos ngadamel Senapati. Ieu kantun ngantos-ngantos pi tandingeunana ti urang. Saha anu kapeto bakal jadi tameng dada ti pihak Panawa?" Kaulan, "Kangge rayi dalem marupina teu aya deui kapercantenan iwal ti kapun Adi putra panengah Pandawa Yayi Arjuna." "Laras, laras. Yayi Bima." "Kulun, kulun. Kumaha?" "Daya deui kapercayaan kaula iwal ti ka adi kaula Arjuna." "Sae, sae, sae. Kitu tageningan Yayi Arjuna." "Kaulan rayi dalem nampi Raka Prabu." "Nampi?" "Leres pangandika salira panjenengan." "Tayeuna mah kieu. Akang nyuhunkeun pidua ti sadayana. Muga-muga Yayi Arjuna sing aya dina kaunggulan ngoni ngalampahan Bratayuda Mayunan Yayi Dipati Karna Senapati ti nagara Astina." "Leres pangandika rayi dalem ngandum ku pangesto. Sanajan kaula oge ngajurung kupang doa." "Raka Prabu." "Kula Yayi." "Dinten mana atuh rayi dalem teh kedah mios?" "Is, ulah enjing pageto. Jeung eta meni jiga nu lesu kitu Yayi mah. Sing teger we Yayi, sing teger." "Mangga Raka Prabu, rampung dawuh tutas pangandika. Rayi dalem bade mios." "Didoakeun Ki Arjuna jung gera indit." "Didoakeun ku Akang jung gera indit Ki Arjuna." "Nyuk sumangga kaulan." "Mangga dijajapkeun ku Akang Yayi, mangga dijajapkeun ku Akang." "Raka Prabu, kula Ki Arjuna. Kangjeng Rama Iwati lanceuk kula nupang agungna. Nyuhunkeun pidua Raka Prabu." "Ki Arjuna jung gera indit rayi." "Yayi Brata Pandawa Yayi." "Kula Raka Prabu." "Ngoning tuang rayi Yayi Arjuna majeng ka medan danalaga, omat ulah kenat-kenat salira panjenengan. Muntang manteng kayang maha kawasa, muga-muga tuang saderek sing aya dina kaunggulan Yayi." "Leres pangandika unjuk sumangga Raka Prabu." "Dikantun linggih Yayi." Diri manusia.
Kula yayi. Raos kaula hate asa gumeter ka Prabu. Asa gumeter teu wantun ieu teh mayunan Bratayuda, mayunan Yayi Dipati Karna. Sanesra ka Prabu. Anu kaemut ku kaula. Geuningan Kakang Dipati Karna teh sanes anu lian. Tetela sadere kaula anu pangageungna. Jadi kaula teh bakal tarung sareng dulur sakadu Raka Prabu. Is ari urusan Bratayuda ieu mah teu aya dulu teu aya baraya rayi. Sing tegernya emutan sampean. Dabongan atuh tuang saderek teh ayana di pihak Astina. Meureunan tangtos jadi lawan salira panjenengan. Majeng Yayi, majeng, majeng. Udah kaula teh teu tega Raka Prabu. Yayi sing emu salira teh sipataning satria. Ai satria teh akumaha? Pok ngomong ulah sok bohong. Amanat kudu ditepikeun. Dipercaya ulah ngaruksak. Ulah ngabejakeun rusiah batur sumawona, rusiah pribadi. Komo dina mayunan kasulitan ulah dugikeun ka ngaragrageun Ci Socak Yayi, Omah Yayi. Teu tega Raka Prabu. Sing tega Yayi, sing emut teh kieu. Salira panjenengan teh ngagaduhan tujuan atanapi henteu. Bukan tenan rayi dalem teh gaduh tujuan mah Raka Prabu. Tujuan anu dimaksud ku urang kudu dimimitian heula ku lengkah anu mimiti. Lengkah anu mimiti ieu saliksik sing api. Boma sing tabah ngoning migawena. Ari kieu mah kanu dijug-jug urang teh masih keneh jauh. Lengkah anu mimiti. Encan dimimitian ku sampean boro-boro ka tepi. Yayi teh, ieu teh kumaha? Tebih teuing ieu teh kanu dimaksud teh Yayi. Ai ai. Mangga majeng Yayi. Ulah kitu eta. Lurus pangandika ujug sumangga Raka Prabu. Tatanang weh tatanang si biasa. Satria mah beda deui jeung sipataning Brahmana. Era ieu dugi ka Tegal Kurusetra teh era bakal disurahkan ku pihak Astina lamun salira panjenengan ngan sakadar palaya peleye gitu. Mangga tatanang Yayi. Dipati Karna elada mana
malam Arjuna. Naon? Arjuna. Deka mana itu? Kaula teh senapati ti pihak Panawa. Nah, ayah senapati ujung-ujung ngarangkul. Raka Prabu Adipati sing emut. Salira teh lanceuk kaula. Sanaos musuh tinggal musuh, lawan tinggal lawan, tapi wiwaha madaku kaula teh diangu. Ngahaturkeun semah pangabaktos sareng ieu tuh. Eta sinyang meni kotor. Teu perlu make jeung dikeprukan sagala rupa. Panya pahlawan kitu patut palaya peleye. Tangah Arjuna. Di pihak Panawa, sampean teh senapati di pihak Panawa, moanya datang-datang jujuk ngarangkul karena pangkonan kaula. Dulur tinggal dulur, baraya tinggal baraya. Ayo nama waktu nak atuh dah Arjuna. Raka Dipati, memang kaula oge atuh dah ngartos. Lawan salira panjenengan teh teu aya deui iwalti kaula. Nanging kaula mangabakti soteh pedahanan kaula teh rumaos we. Salira panjenengan teh saderek sepuh atuda. Saderek sakanung teu aya deui cikalna iwati salira panjenengan. Ayeuna urang tangtukeun weh Arjuna. Sampean meureunan geus nekadan, init ka dieu teh bakal tarung jeung Akang. Sanajan Akang ini di rumah tangga teh deuk nekat dan tarung jeung sampean. Oh, taya wagelanana Kang. Ai parantos kieu mah mangga we. Da kumaha atuh? Parantos disaksi bujeng-bujeng ti pihak Panawa atanapi ti pihak Astina. Sanajan para dewa parantos nyaksi yen urang teh dikadarkeun kedah tepung lawung amprok jongok tepang gelar dina ngoning pitotama ieu. Jadi janaka mangga sakersanira Arjuna kalayan Dipati Karna. Yeah.
Sok Arjuna, beakeun pangawasa sampean. Tepi ka mana? Diladenan ku kaula raka dipati karna. Perang pupuh perang dedalik dayan kalah teu kau. Ya Arjuna. Kula raka Batara Kresna. Katinggalna ku Akang teh atuh da. Salira panjenengan teh. Papah Kadijaya teh ngoning ngadu tanaga sami yayi. Katinggalna ngadu elmu sami yayi. Ayeuna mah gentos yayi. Naon teh raka Prabu? Canak tutungangan salira panjenengan. Canak kuda we yayi. Leres pangandika salira panjenengan raka Prabu. Mangga kersana. Arjuna nitih kuda Kyai Cipta Wilaha. Raden Dipati Karna nitih kuda Nyai Cipta Pranagati. Sami pada tunggang kuda ye perang Arjuna sareng Dipati Karna. Derek mentangkeun senjata. Eta uninga, uninga dina cepil rampa yeuh. Aduh. Raka Prabu, tetela geuningan ieu susumping kaula teh coplok Raka Prabu. Duh. Aduh, ampun teuing yayi nu mawi sing atos-atos oge. Bales yayi, mangga Raka Prabu. Dipati Karna coplok sapisan. Gedeing surak ti pihak Panawa, rehna mahkuta Dipati Karna coplok. Arjuna geus ngawiwirang ka kaula tepikeun kacoplok ieu makuta kaula. Rasa kena Arjuna kaula males. Dipentang ku Dipati Karna coplok tali gelungna Arjuna.
bikin kaudar kia bengker naka sifatku senjata Raka Prabu. Bales dui, ya i bales. Barang nyerepet senjata anu dilempag ku Arjuna kena kana tali rambutna Dipati Karna, sami Dipati Karna oge udar sanggulna. Dedeh teuing yayi. Papak sami kadik jaya sampean yayi. Keun ari kitu mah tiasa silih bales salira panjenengan. Mentangkeun senjata pentang deui yayi. Engke di mana ngalugas keris sampean oge ngalugas we yayi. Leres pangandika salira panjenengan Raka Prabu. Rereuhkeun heula yayi. Rereuhkeun heula keun. Da geuningan yayi Dipati Karna oge tuh nuju ngareureuhkeun cape. Salira panjenengan kantun ngemut-ngemut. Naon ayeuna elmu anu teu acan diketrukeun? Bilih aya pangawasa canak ti pasantren baheula anu teu acan diwejang. Boh aji-aji naon yayi? Sing tarapi ayeuna pisan. Leres pangandika kaula teh hatur nuhun Raka Prabu diemutan ku salira panjenengan kantenan we. Sadaya senjata oge da masih keneh seueur ieu teh anu teu acan dianggo ku kaula. Nuhun yayi ari emut mah. Nuhun, nuhun, nuhun. Akang mangelingan sote bilih salira panjenengan kajurung teuing ku nafsu. Da kitu ari nafsu masuk miningan kana wiwaha yayi. Nuhun yayi. Leres pangandika salira panjenengan. Mangga ayeuna mah rereukeun heula sakedap yayi. Unyuk sumanga Raka Prabu. Malu ngasar dia di penusan.